Ayo mana apa cita-cita? Apal tuh? Apa? Penyanyi. Model naon cita-cita teh? Ngakola. Loba udud ieu mah. Ada. Mana apa cita-cita? Apa? Apa? Yang miskin. Goreng cita-cita dulu. Lainnya cita-cita teh kan geus kusut kitu. Ah, geus mah balik. Nah, tah, tah, iya, kabar. Atos atos simpen. Cita-cita mana teh yang gini naon? Yang miskin. Tasan. Tasan kota. Ya, kok. Udah makalah udah. Oh, gitu weh. Tapi apa cita-cita mana apa? Henteu. Eh, aku apa tadi cita? Saha? Mana apa cita-cita? Cita-cita sa. Cita-cita mah. Cita-cita Maadeng kahayang Maadeng. Terus Gaduh kahayang tuh hayang naon? Hayang naon? Sahabat-sahabat. Sahabat udah. Henteu Maadeng gaduh cita-cita tuh. Nah, terus Gaduh tuh. Aya. Aya naon cik cita-citana? Tenai eta. Tenai kumaha? Bebeampura. Ponok cita-cita tuh. Udah nih. Iya bikeun. Cita-cita teh Maadeng. Iya bikeun. Dangukeun. Oi. Ke mun kepayuna Maadeng hayang jadi naon gitu. Nada. Cita-cita teh. Ke mana yang jadi naon ke? Engke maling jadi naon? Yang cita-cita. Hayang non. Yang jadi naon? Hayang jadi naon ke kepayuna Maadeng. Kemana? Kepayuna. Kemana? Kepayun kan? Kepayun. Yang jadi naon ke teh? Itu kahana. Jo. Si Jo naon? Jo naon? Johnny Nong. Johnny Nong. Oh, cita-cita. Eh, eta Johnny Jo, lain Jonin. Yang jadi penyanyi. Hayang jadi naon? Yang jadi naon? Hayang penyanyi. Urang hayang penyanyi, urang hayang penyanyi udah gitu. Cita-cita teh. Nya. Ti iraha yang jadi penyanyi teh mana teh? Eh, makanya poe udah. Ti iraha ti keur bubudak atau aya karek ayeuna? Ayeuna tuh. Oh, kada aku di aya diajak ngobrol cita-cita gitu. Entah, entah betul. Ai baheula mah teu gaduh cita-cita mana teh? Sa. Madeng. Gaduh teu? Ku adeng. Ku a. Nya. Baheula gaduh cita-cita teu? Naon cita-citana? Apa-apa cita-cita bangedeuna. Nyadarnya madeng, misalnya madeng. Cita-cita poe. Nya naon? Jadi naon kejaga. Ge jaga jadi naon? Geus gede. Ngitung kapai aduh aing. Geus gede hayang jadi naon, geus gede madeng. Hayang jadi naon, madeng teh geus gede kejaga. Hayang naon nya? Aing. Hah? Hayang jadi naon? Jadi kesel kieu ya. Hayang super. Batur hayang jadi presiden cita-cita teh. Hayang jadi tali kolor. Batur mah hayang jadi presiden, hayang jadi menteri, hayang jadi kada. Ieu mah hayang jadi miskin. Nah, sok kumaha. Hayang jadi Tarzan. Tarzan. Diam. Tah, ieu ieu naon udah. Pancen ayeuna teh keur ngobrolkeun cita-cita. Naon? Ayeuna teh keur ngobrolkeun cita-cita, Auda entos, Ae entos, Aiki entos, Agus tadi entos. Ayeuna bagian mah adengeun cik, madeng kumaha yang jadi cita-cita teh naon? Cita-cita yang jadi naon ke jaga geus gede. Kawinkeun. Eta kawin. Kawinkeun. Henteu ieu mah. Cita-cita. Ai kawin mah da bakal KBG. Bakal KBG bantal, bantal. Yang bener udud. Haben udud. Raker. Cita-cita itu. Yang cita-cita. Yang jadi tukang naon. Yang jadi tukang naon. Tukang na, tukang sarabi. Oh, cita-cita teh. DDR. Jago. Jago. Ai mana hayang teu jadi presiden? Presiden. Nya. Hayang teu. Presiden naon? Indonesia. Nya hoyong teu. Hayang. Hoyong. Rek jadi rek kumaha ke mungkin jadi presiden Indonesia teh? Kumahakeun kumaha Indonesia teh? Negara teh cing. Negara teh. Mekala laporan tentara wajiban masyarakat RT 4 Oh. RW kedep Tuluy. PPLN lah ujung. Sakitu we Indonesia teh. Atos. Aduh. Aduh di sempit Indonesia teh sakitu. Geus sa-RT begitu. Nya. Sa-RW. Iya dong. Ai lain lain Indonesia lain. Henteu. Pas. Cukup. Cukup sakitunya. Calon lah jadi presiden udah. Oh, presiden. Nya lah. Mana rek rek nyalonkeun jadi presiden? Rek nyalonkeun moal? Yuk. Cik. Sok calon. Ayeuna orasi heula tuh pidato heula kumaha jadi presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sok kumaha calon presiden? Presiden urang biatos kawaga masyarakat. Amin. Sakitu visi eta teh. Tacan. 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 Oh, karek watuna. Karek mukodimah eta mah gitu. Oh. Cik enak visina kumaha visina? Asyhadu alla ilaha illallah. Tong tong kadinya. Tapi Pidato pidato. Pidato pidato presiden. Modal. Eta visina eta teh. Oh, ada. Oh, visi. Ayo mana lagi? Oh, oh, bebas sudah. Bebas, negara bebas cenah. Da kudu aya kerangka programna tuh. Ya presiden mah. Baganan. Cik kumaha visina jadi presiden teh? Cangkel eh. Cangkel. Presiden gitu. Terus begitu. Oh, presiden gitu. Oh, rakyat lagi edan ya. Udah, presiden. Presiden. Urang. Presiden. Nyeda, betul. Betul. Lompat-lompatannya, Cek. Oh, nya tuh udah bakal loba ditanya jadi presiden mah gitu. Hah? Naon? Kumaha buru. Aya presiden kai. Saha mah dah. Mun mah ada yang jadi presiden wakilnya ke saha ke wakilna? Milih saha? Mang Adang. Wakilna wakil. Wakilna wakil presidenna ieu mah saha? Hah? Pagina. Wakilna. Bagina. Nya saha cik? Abanar. Wakilna Abanar eta mah. Lain wakilna. Wakil, wakil. Wakilna. Ayo ayo presiden. Presiden. Madeng presidenna gitu. Oh, perintah mah udah. Bakarung ya presiden. Oh. Presiden bakarung. Bebaskan kai. Oh, bebaskeun kumaha kumaha warga gitu. Oh, kai bener kai. Jadi mau aya aturan moal. Moal aturan wae moal. Moal aturan. Moal aturan bebas gitu nya. Bebas tah. Top. Sok ngosong. Ajang, ajang maneh. Heeh. Presiden naon gawena? Presiden naon gawena engke? Pabrik. Ke pabrik. Presidennya ke pabrik gawena teh gitu. Nya. Bayar lah presiden ke pabrik Auda Iki Agus ae jadi direktur ya. Tekean presiden. Mana sih Gus mana? Kan keur masih proposal. Gus mah jangan nyalonkeun Mang Adeng. Tapi jadikeun wakil eta. Gus jadikeun wakil. Wakil. Wakil presiden Gus gitu. Mana lajuan? Udah jual gua udah gua iki. Gua Agus gua nya cik yang nyaho presiden jeung wakil kumaha gawena. Siga dogdag pas ya. Halus. Bagus. Bagus. Ditugaskeun ke mana wakil? Tah, engke ditugaskeun ke mana wakil ku presiden eta teh? Wajib wajib dan da Nya bener ditugaskeunna ka mana engke wakil presiden teh Gus teh? Presiden. Nya, nugaskeun wakil presiden. Nah, bener. Kayak di rek dititah naon wakil presiden teh? Apa presiden? Nah, make dia polisikeun. Nah, kasus naon wakil presiden teh? Gus teh. Kasus naon eta? Kasus naon? Dipatin. Henteu, engkus kan kumaha Adeng, engkus teh wakil presiden. Ya. Kumaha Adeng rek jebloskeun ka polisi. Ya. Kasusna kasus naon? Perintah. Aduh. Kasusna. Pedah naon? Pedah naon, pedah ngalakukeun naon engkus teh? Ditembak pedina mina awan-awan bulan bintang. Baranang. Ngarimbongan. Ya wes saha protokolnya presiden itu balik bisa. Memang gitu. Aduh, karunya wakil kubruskeun. Kumaha itu? Aduh. Yang jadi presiden kumaha presiden itu? Allah perintah ya Allah. Allah bingung urang ke. Banyak presiden bingung. Bingung, kalau hayat teh lebih bingung ya mah. Palingan ieu rakyat teh ka baluang kieu ieu teh. Presiden teh kumaha ieu teh. Masih anu emang. Bapak Bener pong Ih, aduh, komunis masyarakat perintah wajiban. Hah? Nya, benar. Eta mah eta masyarakat eueuh. Oh, masyarakat. Oh, masyarakat. Bebaskeun kai. Bebaskeun. Presiden jeung wakil hungkul. Dua gitu. Ya presiden ya wakilnya rakyat eta teh gitu. Aduh. Kiamat. Raskin jang saha tuh Raskin? Ajang mah aja ki opos. Raskin jang opos gitu. Dia kita gede tuh. Negara negara naon ngaranna eta teh? Dipatin udah. Negara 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 naon? Aduh, ada le ya kan madeng presidenna. Nya. Negara negara naon udah bingung kan tuh rakyat mana, pejabat mana. Rakyat. Rakyat sakusaha. Nya negara negara naon? Ngaranna negara naon? Negara naon? Ngaranna. Udah sana sana. Apa? Apa ki? Lain, mana yang dangukeun. Negarana kumaha adeng rek di ngaranna negara naon? Ditembak. Negara ngaranna, ngaranna negara naon? Dibat dibate poe, bener poe. Hah? Negara-negara naon? Negarana rek di ngaranan negara naon? Masyarakat kai. Negara ke negara naon? Itu gelas teh gelas, ada gelas teh. Gelas tuas, bangku tuas, batu komo. Cik cik atuh negara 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 naon? Sok nu balik presiden negara naon? Ada sepatu Agus ya lumayan ya, gitar lumayan ya. Sok jawab nu bener negara negara naon? Dipatin. Eta eta teh sepatu tuas. Gelas tuas, gitar tuas, komo batu. Naon? Cik jawab nu bener negara negara naon? Ibu itu masyarakat teh cicing di mana? Sok sok ke masyarakat. Bisa segala-galayang gitu. Tak, tidak. Negara teh negarana negara naon? Negara naon? Negara teh. Kan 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 masyarakat. Aduh. Negara negara naon? Ngarana. Ngarana, negara naon? Negara teh. Negara naon? Naon ngarana? Di dipatin. Aduh. Negara ada negara naon? Negara naon? Enggak tuh. Negara negara naon? Masyarakat. Astagfirullahaladzim. Ngaran negara teh negara naon? Negara naon? Negara naon? Negara naon? Negara naon? Hareudang. Kita hareudang wartawan aja presiden. Kai, hareudang. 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 Aji. Negara negara naon? Negara. Negara negara naon negara? Laporan. Ngarana. Ngaran emang. Laporan. Sok sok ngaran negara negara naon? Anting dah. Apa teh negara? Apa negara? Iya negara naon mah adang ieu. Iya negara naon ieu? Cipicung. Oh negara Cipicung. Pak, kapan ada Pak? Tah. Negara rek negara negara naon? Kumaha adeng? Cipicung. Hah? Negara naon negara naon? Cipicung. Negara Cipicung. Negara Cipicung. Bae dah. Tuh lagi beda deui wae atuh da. Hiji. Hiji. Hiji tong dua ngaran mah. Sabaraha kai? Negarana. Magarana. Negara. Magarana. Negara naon? Kemang rek jadi presiden teh mah ada ngerek. Negara naon? Jadi cicing di negara mana? Cicing negara mana? Maja Barat. Aduh. Aduh, emang keburu stroke emang. Orang Maja Barat aja dah. Tuh, tikeun Agus geus kejelepar gitu. Jadi ngerak engap. Naon? Negara naon? Merasa. Aduh. Aduh. Presiden. Presiden mana? Mangkap Manggara. Di kejinan. Hah? Negara naon, Pak? Negara pasir ponok. Negara alam gaib. Negara atas barat. Lain. Ari Madeng hayang jadi presiden. Hayang. Nah, Dia mah kudu dimimiti deui. Replay replay heula. Madeng hayang jadi presidennya, cita-cita Madeng jadi presiden gitu. Nya Aduh, cita-cita presiden. mantap. Tah, mantap cita-cita mah. Good. Good. Wah, gitu kudu kitu, Ah, kudu gede hate. Mangga, mangga. Ngan ye, lamun kaparan kan jadi presiden, Nya. negarana rek negarana negara naon? Akhirat. Negara akhirat, aduh pae kabeh. Negara kiamat atuh. Pae heula kabeh. Negara akhirat. Ya udah macan siap, Aiki Agus aya can siap, semoga bekel. Tentara mah. Oh, tara emang. Semoga bekal.